Wa ulqatun hasilatun bil kitabah ka ulqatin hasila bil musafahah, ngahubungkeun cinta hasilku tulisan kaya hasilna cinta ku sasalaman. Ieu syair didamel nepikeun ubar hubungan nu henteu aya kabar, namun abdi emot kana janjina teh moal sampe nganyenyeri. Ucapan anjeunna nu begitu manis sampe abdi terlena lalu menangis. Saurna teh ulah diemutan, bismillah urang berjuang sasarengan. Di mana urang teh gaduh cita-cita, hayu urang buktikeun dengan berdoa. Kajen seueur kabar anu teu sesuai, urang hadapi ku hati anu damai. Ieu hanya durasi urang keur ngaji, harap indah nalika enggeus ngahiji. Bahkan seueur bukti gogo dan keur ngaji, ditambah ku masalah nu teu kaharti. Peri senang dikobong keur berjuang, kajen loba kurang tapi hate tenang. Sabab teu aya nu di awalan indah, sadayana oge kedah dengan lillah. Seueur bukti anu nikati ngongora, sanes indah malah mah hidup sengsara. Karna nu dituju teh sanes tawakal, estu muaskeun nafsu hungkul jeung akal. Tebihkeun sangkaan nu bahan ngaruksak, fokuskeun berpikir sameme bertindak. Niat urang berjuang pikeun agama, bukti urang hirup teh moal ka mamana. Hayu urang pasrahkeun ka nu kawasa, demi akhirat anu mutlak ayana. Ieu syair anu dongkap tina mana, ayeuna teh susah sugan jaga ngeunah.